Amin, ampun non paralon kagusti numah suci nunyiptakan bumi jeng langit jeng sadaya si disembah tina asma ya Allah pangeran abdi sampun wahab bunten menawi tatamu saha rumaos uwak leledak sakedap antosan heula uwak mundut kasalira sejak-sejak ngembarkeun bewara sakumna balarea pun sampun wahab bunten tuh atra ngaleut ngalabri geramekeun brami yang gerapapageun bur payung gerabukakeun bur payung gerabukakeun bur payung gerabukakeun.